Yang kanan ke atas, masih pakai yang kanan ya, ke bawah ke dibalikin tuh jadi kia. Udah. Terus anu tadi nu ngacir anu satu lagi kahanap dikahanapkeun, terus dikaluhurkeun, terus kaluhur jadi lempeng tuh lurus dengan ini, jadi lurus. Nah terus kak, ya betul gitu kak. Nah udah, berarti yang satu lagi anu ngacir nu ieu, yang satu lagi dimasukin ka nu bolong ieu tuh kak. Naon pun acir-aciran teh. Ini ada yang ngacir kan? Tarik. Yeay.